Untung aing ngajleng anjing. Ari sia kunaon Toto burung sugan. Asukan teh ngabeledugna tertarik, Bos. Hulu ruksak. Tapi maneh tuh kunaon eta nya? Ah, iya, Bos. Kasunut saeutik. Hancur kabeh anjing peralatan baru kurang to. Moal bisa beraksi deui meureun, Bos. Nya heueuh tuh sirit. Baju maneh ge moal bisa diganti eta gubal gabele kitu. Tiris, Bos. Nya mangga mama mah eta kalakuan maneh-maneh keneh eta ge. Terus kumaha tuh, Bos? Teu ingat tuh aing ge keur mikir ieu. Ah, urang dagang ge, Bos, pan aya mobil jeung barabotan urut urang baheula. Heueuh to bener sia to. Hayu. Parabot, parabot, para bapak, para ibu, parabot. Ari sia rek dagang ceramah Toto. Dieukeun ku aing, tingalikeun. Parabot na anjing, parabot mareli mah, oi oi oi. Aduh. To cekelana to, aing ka WC las gedeung. Siap, Bos. Wih. Wih, ade sia to laku. Nya atuh, jualna ka tukang lekdut, Bos, beng gancang. Hah?